Hadrotal mukarromin wal muhtaromin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat, sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ari hukum kurban, bahasa Arab nama tadhiyah. Tadhiyah teh nami kana pelaksanaan kurban. Ngalaksanakeun kurban. Hewan anu dianggo kurbanna disebutna udhiyah. Eta hukumna teh sunnah muakkadah alal kifayah. Sunat ngan dibangetkeun sunatna teh dikukuhkeun dikacidakeun. Bari muakkadahna teh alal kifayah. Mungkin insyaallah kapayuna urang uningakeun. Tadhiyah, udhiyah eta dicandak tina kata dohwah. Dohwah teh waktos duha, nganamian ibadah ku awal waktos pelaksanaanana. Anu janten asal dina syariat tadhiyah nyaeta dauhan Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an surat Al-Kautsar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasalli lirabbika wanhar. Wallahu a'lam bil murad. Fasalli mangka kedah salat boboran adha anjeun. Lirabbika karena pangeran anjeun, wanhar sareng kedah mencit kurban anjeun. Menurut kaol anu pang masyhur-masyhurna, ti kaol-kaol ulama ahli tafsir, maksadna pasolli di dieu teh nyaeta salat Id. Maksadna nahri, maksadna wanhar, nyaeta mencit hewan kurban. Oge dauhan Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam anu ieu hadis diriwayatkeun ku Imam Tirmizi katampi ti Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Sayaktosna Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam eta tos ngadawuh saur Gusti Rasul, ma amilabnu adama yauman nahri min amalin ahabba ilallahi ta'ala min iraqatid dami annaha la ta'ti yaumal qiyamati bikuruniha wa adla piha wa anna damma la yaqa'u minallahi bimakanin qabla ayyaqa'a minal ard fatibu biha nafsa. Al-hadis ayat kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teu aya amal turunan Nabi Adam. Teu aya amal jalmi dina dintenan boboran anu paling dipikacinta mungguh Allah Subhanahu wa taala tibatan ngabahekeun darah kurban. Tibatan ngucurkeun darah kurban. Tibatan ngalaksanakeun kurban. Janten kurban eta ngarupakeun ibadah dina dintenan boboran anu paling dipikacinta mungguh Allah Subhanahu wa taala. Saur Gusti Rasul, annaha la ta'ti yaumal qiyamati bikuruniha wa adlapiha. Sayaktosna kurban eta bakal dongkap, bakal datang, didongkapkeun, didatangkeun, disayogikeun, diperuntukkeun
kanggo jalmi anu ngalaksanakeunana, kanggo jalmi anu kurbanna engke dipoe kiamah sebagai kendaraan, sebagai tutunggangan, sebagai tutumpakan. Pan urang teh kacida pisan butuh na ku tutumpakan teh leres. Butuh teh? Butuh atanapi butuh amat. Amat butuhnya. Kacida naona? Butuh na bubujeng mah di akhirat anu perjalananana ribuan tahun. Dina nasyar teh. Leres. Begitu baas lajeng ngabring digiringkeun ku malaikat ngabujeng ka suatu tempat nu disebat naon? Nasyar. Leres. Tempat kumpulna disebat mahsyar. Atanapi naon? Mau ki nasyar ngarabringna kumpulna disebat naon? Hasyar. Tempatna disebat naon? Mahsyar. Leres. Atanapi maukib hartosna tempat kumpul karena dietang amal ngadago. Tempat ngadago maukib teh. Tempat ngadago ngantos karena dietang amal disebat maukib. Leres. Teh ribuan tahun perjalanan teh. Lajeng mentas kana neraka, nyebrang neraka, mentasan neraka. Dasadayana hoyong ka mana? Ka surga. Sedengkeun antawis benua maukib sareng benua surga teh terpisah ku hamparan samudra neraka. Jalan teu aya deui ngan hiji-hijina nyaeta jembatan anu nganteng nu disebatna naon? Sirat. Sirat teh ahaddu minas saepi langkung seukeut alahbatan pedang. Pan pedang mah seukeut kacida pisan seukeutna beda jeung bedog nu aya di imah. Nya. Komo bedog bapana mah. Leres. Moho. Seukeut pisan pedang mah seukeut kacida. Nya. Kacida naona? Seukeut. Ya malangkung seukeut alahbatan pedang. Lamun peso di dunia mah ibarat peso cukur. Ieu teh tasbih maklum. Leres. Dari tasbih mah nyarupakeun anu lemah kanu naon? Kanu kuat. Kawas ka pamajikan nyebut teh kawas rembulan. Bernaon? Sinar bercahaya padahal cahaya bulan meleuwih leres. Pamajikan merada malekmeuk saeutik pangeureu kitu. Leres teu? Ari ieu mah sawalerna nyebatkeun kawas peso cukur teh tebih dibandingkeun sareng peso cukur. Sirat mah langkung naon? Seukeut. Pan peso cukur teh pang seukeut-seukeutna peso nu aya di alam naon? Dunia pang seukeut-seukeut teh peso cukur. Nya. Leres teu? Peso cukur mah bulu teh ngan sempring teu karasaeun. Leres. Da lamun ngadurudut mah dipiceun, moal diarah deui. Leres teu? Seukeut pan peso cukur mah. Sempring. Peso urang nu di bumi coba nu pang seukeutna. Keureutkeun kana rambut. Leres. Da gampang mintulna teh. Da teu seukeut jauh saperti peso naon? Cukur. Jalmi nu gaduh kendaraan mah di akhiratna. Leres. Berarti meureun teu napak langsung. Dampak sampean kana siratnya genah betah leres. Make kendaraan mah pan kitu. Leres. Nyebrang ti mana teh? Di mana Jakarta teh ka Sumatera?
di Merak di mana? Kabakauni nya. Pantek ku si kacepretan-cepretan acan ku cai teh. Ari ngangonaon mah kendaraan mah leres. Ngan sakeudeung ngan sakedap teu susah. Lamun teu make kendaraan coba ngojay bucis beureunna nya. Kabulusan mun nepi oge. Ribuh. Meureunan cape kacit. Kacida dina nepi na ieu dina nepi na. Kan duka jiga na teu nepi moal. Jadi kendaraan teh kalintang pisan preyogina nya. Sirot teh perjalananana menurut sebahagian ulama mah 3000 taun. Menurut sebahagian ulama deui mah lami na nyebrang kana sirot upami ditempuh kumapah di alam dun dunia 15.000 taun cik coba. Eta teh nu meuntaskeun ieu teh lain batur wungkul tapi urang are ngalengho ye meureunna lamun teu make kendaraan leres dina nepi na oge mana teuing ripuna mana teuing capena eta bekalna duka kudu sakumaha leres teh da kudu barang dahar meureunna ngaji ge barang dahar leres teh ieu 15.000 taun sok coba leuhung lamun teu nyempring leres teh sumuh. Matak peryogi pisan kendaraan teh nya bu. Bubujeng mah di akhirat anu perjalananna ribuan ta. Di dunia oge anu teu ribuan taun. Butuh kana naon? Kana kendara boboro mah nyaba jauh deket ge ka Cisaat. Butuh kana kendara dalamun jalan Cikiray mengucupruk ka Cigunung. Riweuh capek. Balanyana ya karungan. Mana teuing ditanggung bungkul jiga na teh nya tak-tak teu ngaluhuran naon. Leres teh? Pokoknya mah ripuh weh. Lamun teu make kendara kusabab aya kendaraan ngan sakeudeung gaji saat oge. Balanya rupa-rupa teh geunah weh betah teu karasa ripuh, teu karasa berat, teu karasa capek, teu karasa susah. Leres teh kusabab aya naon? Kendara, kusabab aya kendaraan ponok gede King Abdul Aziz Jeddah ngan sabaraha jam? Ngan 8 jam kusabab aya kendaraan. Leres teh? Bari di jalan oge ngeunah betah. Nya barang turun di Jeddah teh ceuk siai Abah teh teu karasa cenah hayang keneh numpak naon teh kapal teh leres teh sumuh. Cik lamun ngalenghoy coba leumpang nu bade umroh nu bade ibadah haji ti Indonesia ka Saudi Arabia ka Mekah mana teuing teu kabayangkeun nya. Teu kabayangkeun nya duka sabaraha sungai wahangan ratusan jiga teh nu diliwatanana nya puluhan gunung ratusan boa gunung nu diliwatanana lautan sabaraha puluh lautan anu diseberang nya nu diseberangina nu dipeuntasanana teu kabayangkeun jiga teh ku keluargana jalma anu arek umroh lamun leumpang nu rek ibadah haji lamun leumpang dilapurkeun jiga teh leres teh jiga teh sabodo teuing bapak cing salamet we salamet syukur henteu kajeun rek kawin deui kitu nya. Aduh butuh kana kendaraan teh nya bu. Bahkan salah lawasna urang teh tumpak hirup di alam dunia teh nya tumpak we nya. Ai urang ieu nu tumpak teh tumpak naon tumpak sajadah Aladin atau gitu.
kurban engke di akhirat disayogikeun kanggo jalmi anu kurban kanggo tutung kanggo tutumpakan kanggo kendaraan mata kurban teh tong supados tong supaya entong as tong asa ada lain keur saha batur dohirna dibikin ka batur direcak dibagi-bagi disodakokeun kabat kabatur tapi hakikatna mah kanggo urang kanggo kendaraan di akhirat saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam azimu dohayakum fa innaha yaumal qiyamati matoyakum kudu ngagungkeun aranjeun kana kurban-kurban aranjeun sabab kurban-kurban aranjeun engke dipoe kiamah eta ngarupikeun tutumpakan pikeun aranjeun dina salah sawios hadis saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam azimu dohayakum fa innaha alas sirati matoyakum kudu ngagungkeun aranjeun kana kurban-kurban aranjeun margi kurban aranjeun engke dina sirat eta ngarupakeun tutumpakan pikeun aranjeun kacida pisan genahna kalintang pisan betahna upami urang di akhirat nya gaduh tutum pakan batur mah ngalenghoy laleumpang nepi ka jebrag naon omo dina sirat mah aya anu kakarak salengkah mentas kana sirat teh sempring nyempring oleak leres gujubar kana lain ngagujubar kana seuneu heuh naudzubillah sumanau karak tilu lengkah murag kana neraka karak lima lengkah murag kana neraka karak tengah-tengah murag kana neraka geus salengkah deui tinggal salengkah deui ka surga murag kana neraka hayu make kendaraan aman nyaman senang tenang tentrem leres amin mudah-mudahan sing kurban sadayana amin Pak RT na kurban leres Pak RW na kurban rakyatna ibu-ibu kurban leres sumuhun bapak-bapak sadayana kurban leres mana teuing hebatna nya lamun sararea bisa kurban amin mudah-mudahan sadayana sing tiasa kurban bubujang mah sadayana satengahna ge mana teuing hebatnya. Katel de pinuh. Saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam wa anna damma la yaqau minallahi bimakanin qabla ay yaqa minal ard. Sareng sayaktosna darah kurban eta enggal gancang cepet ditampi ku Allah Subhanahu wa taala dina sateu acan eta darah kurban netes kana naon kana bumi dina sateu acan netes eta darah kurban kana bumi ditampi manten kurban ku Allah Subhanahu wa taala tah ku sabab sakitu saur Gusti Rasul patibu biha nafsa mangka kudu ngalaluasakeun aranjeun kana diri-diri aranjeun kana manah-manah aranjeun kana ngalaksanakeunan nana leres sok sadayana niatan kalayan niat anu ikhlas kalayan niat anu sae bebekelan kanggo akhirat persiapan sasa diaan nyayogikeun sasayo bian kanggo menghadapi akhirat perjalanan nukal lintang bisa naona tebih na kurban teh ulah kabawa ku naon kusum leres ulah hayang naon pamer leres ulah hayang kasohor
ulah niat anu sejen, tapi kedah niat ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala hoyong kenging mardo tilah sasayogian kanggo akhirat. Terus mohon mantapkeun niat urang, mantapkeun manah urang, niatan ti ayeuna urang hoyong naon kurban. Mudah-mudahan amin. Oke, hadis sahur Gusti Rasul. Oke, hadis riwayat Imam Muslim anu katampi ti Said Anas radhiyallahu ta'ala an. Sahur Said Anas dohan Nabi sallallahu alaihi wasallam bikabsyaini amlahaini aqronaini dzabahahuma biyadihil karimati wasama wa qabbara wa wada'a rijlahul mubarakata ala sipahihima. Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam eta atos ngalaksanakeun kurban kudua domba anu bodas duanana, anu ranggaek duanana, bari dipencit langsung kunyalir, kunyalira kupanangan Gusti Rasul anu mulya anu dibarokahkeun. Da sunat mencit kurban teh kanggo pameget anu ahli kana pepencitan mah, mencitna teh sunat kunyalira henteu ngawakilkeun ka anu sanes, kecuali kanggo anu teu patos tiasa ngadaregdeg pepencitan teh, eta mah utamina ngawakilkeun ka anu sanes. Atanapi kanggo istri eta mah mutlak sunat ngawakilkeunna teh ka anu sanes bari sae pepencitanana entong dipencit kunyalira leres. Sumuhun. Anu sehat we aya pamariosan heula nya. Oke, Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam maoskeun basmalah. Nyimpen kana sampean Gusti Rasul anu mulya anu agung. Dina dua pipina eta hewan nu dianggo kurban. Der ku Gusti Rasul dipencit kunyalira. Eta anu janten asal dina syariat udhiyah, dina syariat tadhiyah, dina satu acan ijma, dina satu acan disepakati ku para ulama.